pasangan abdi nyaeta Excel. Saha jenengan Bapak? Agus Rudimatnya atau di galeri nama galeri seni Alfariji di Jelekong. Sabaraha tahun yuswa Bapak? Umur bapak teh ayeuna teh berenang kana 45 40 kirang langkung lah berenangnya. Kunaon Bapak milih ieu profesi? Iya berenang takdir ilahinya. Alhamdulillah mudah-mudahan sing barokah gitu nya nu utama memang teh aya cita-cita memang tadi namung alhamdulillah ini ku Allah dialirkeun ka dieu Bapak gaduh galeri alhamdulillah berenang bisa menafkahi kulawargi nya anak istri bahkan kulawargi anu sanes di galeri seni Alfariji teh kan aya sabaraha kulawargi nya jadi aya istilah nama padamel atau napi istilah nama kru ti Alfariji nyalira aya sabaraha kulawargi nya alhamdulillah sakedik alita tiasa naon istilah nama jadi naonnya jadi sumber mata pencaharian lah istilah nama gitu eta berenang ukur sebatas yang berenang takdir Allah lah begitu dan memang teu aya cita-cita hoyong gaduh galeri seperti kieu berenang gitu dah matak satacana apa sekolah geula kuliah segala macamnya jadi kan di dia rezekina yang berenang jos mudah-mudahan ya sing diberkahi gitu amin ya rabbal alamin. Tos sabaraha lami makun ieu profesi? Tos beralami ti 86 87 lah kabungkur teh mohon ngawitan dina bisnisnya dina ieu dulikeun ka nya ayeuna lah kirang langkung. Naon lukisan anu paling dikaresep? Paminu dipikaresep ku bapa mah sadayana lukisannya tapi ari pasar mah benten deui gitu nya berenang kan majemuknya jadi henteu sa jalmi atau napi satu jenis lukisan wungkul mungkin aya sabaraha jenis lukisan anu dipikaresep ku konsumen ari bapa mah di dia berenang tergantung si konsumen pesen naon gitu nya tah anu dipesan ku ajeuna insyaallah Alfariji siap. Ai Bapak ngadamel lukisan ngangge teknik naon? Tekniknya sadaya tekniknya jadi kumaha konsumen bade realis mangga bade naturalis abstrak segala macam lah jenis lukisan anu dipesan ku konsumen insyaallah galeri Alfariji siap istilahna mah nampi kana orderan eta gitu. Sabaraha lami Bapak ngadamel hiji lukisan? Tergantung tina jenis lukisan nya aya nu rumit aya nu gampang berenang gitunya aya nu kumaha lah tergantung jenis lukisan eta anu dikerjakeun gitu lamina relatif memang gitunya. Saha anu ngamotivasi Bapak kangge janten pangrajin lukisan? Nah iya anu utami mah gitunya teu aya motivasi memang gitu teu aya tujuan memang teu aya mung beureun takdir Allah kedah kieu nya alhamdulillah dinikmati disyukuri begitunya mudah-mudahan lah sing barokah gitunya nu utami mah keur kulawargi bapa sareng kulawargi kru Alfariji gitunya di nya tadi teh disebutkeun di Lebet Alfariji teh ternyata bukan cuma 1 2 3 keluarga aja ada beberapa keluarga gitu ya yang istilahnya mah ikut bergabung di keluarga besar Sanggar atau galeri seni Alfariji ieu gitu termasuk mungkin sanes tukang lukisan unggul tukang wayang atau lebih tukang kerajinan anu sanesna oge di Alfariji teh gitu. Iraha Bapak ngagaduhan kahoyong janten pangrajin lukisan? Nyata teu aya. Itu alhamdulillah ukur sebatas seperti airan mengalir lah istilahnya begitunya. Bapak-bapak ukur ngikutin alur gitu berenang ternyata ceritanya kedah ka dieu dari cita-cita mah teu bapak kabur mah nya bersakola mah jadi dokter yang naon ternyata berenang nya kieu berenangnya jalan kehidupanna yang mudah-mudahan di dia anu lebih indah gitu lebih bagus gitunya baik dunia atau akhirat nah gitunya gitu mudah-mudahan. Lukisanna dijual ya online tuh Pak? Online teh ku ayeuna mah teu patos ieu nya teu patos nya khususna keur Alfariji kira ngabantos sebenarnya mah gitu nya dan memang posisi Alfariji kan di 96 ya punya blogspot emang di 2008 ya sudah ada terus gaduh ya kan blogspot gitu bahkan kadienakeun
gaduh website nyalira itunya Alpariji teh ternyata memang patos saya sepatos yang berenang aing ngabantos mah aya tapi memang hari nu utami mah anu offline lah nu utami mah sareng paling ge aya hiji dua anu via WhatsApp anu istilahna mah gaduh kontak person langsung gitunya. Jadi upami nu online mah nyampe ka ayeuna memang tepatos paling presentasinya seberapa persen lah kudu hiji dua lah mungkin gitunya. Jadi saya kena di offline tapi anu via ASEAN sabaraha tangos hiji lukisanna tergantung dina jenis lukisanana eta ge tergantung lamina pengerjaan teras cenah ieu amunna nu alit tiasa langkung mirah nu ageng tiasa langkung nu alit tiasa langkung awis anu ageng tiasa langkung mirah mungkin tiasa we sapertos kitu tergantung jenis lukisan anu tadi teh lami detail eta napinya kualitas we lah gitu istilahna. sabaraha modal kangge ngadamel lukisan. Upami modal mah memang modal pertama sakitu anu misalnya teh gitunya kan teu bergulir teras ya kumargi waktu saya makan nuju aya sepuhnya kakirangan naon-naon ya nyunkeun deui ka sepuh teh ieu teh anu ditamihan deui lah sapertos kitu. Tapi ya alhamdulillah hari nya buahna mah hasilna memang biasa anu gitunya alhamdulillah lah di antawisna gitunya gaduh galeri iya kan sanes pada pada mal negeri nya bapak sanes karyawan sanes gitu kan nya alhamdulillah berenang tina hasil naon istilahna mah nya jadi payah tapi naon istilahna mah di nya tina bisnis akan teh lah berenang gitunya hakikatna ti Allah Subhanahu wa taala jelasnya titipan berenang kitu neng teh sanes meureun pastinya penghasilan bapak cekap teu kangge kabutuhan sapoe upami penghasilan upami dicakapkeun cekap upami henteu nya memang useur kakiranganna upami dibentenkeun upami dibandingkeun sareng omset kapungkur memang tebih lah kapungkur mah anu tadi teh borone ke tuang sadidin teh nya meser itu meser ieu ge babari gitunya termasuk meser kendaraannya termasuk meser tanah nu di dieu nya anu ayeuna ditempati bakal ngabangun teh ya alhamdulillah upami dikalkulasikeun CF 500 juta lah gitunya ternyata eta kan tina buah lukisan di antawisna gitunya alhamdulillah teu karawas ternyata gitunya tah upami dibandingkeun deui sareng penghasilan kapungkur memang tebih gitunya ayeuna mah tadi teh lah urang penting ya tiasa bertahan tapi mudah-mudahan kan belum bertahannya ulah lami deui mudah-mudahan tiasa naik deui lah istilahna mah grafiknya kaluhur deui mudah-mudahan gitu bahkan mudah-mudahan sing langkung tibatan nu atos-atos gitunya mudah-mudahan. Iraha waktu buka sareng tutup toko Upami toko mah kirang langkung ti jam 7 jam 8 nya dikeun ka jam 4 jam 5 bahkan upami teh mah aya customer anu janjiannya wengi ge diantosan gitu tapi anu tos janjian lah upami umumna mah nya antawis jam 8 jam 5 lah atau jam genep gitunya kirang langkung lah tiap dinten tapi upami dipesen misalnya teh bade dongkap jam saanu teh sawios jadi antosan pasti upami memang tos positif bari ka dieu nya aya kunjungan misalnya teh kitu. naon harapan kangge usaha bapak Mudah-mudahan aya dinu barokahnya istilah nama aya dinu panang kayungan Allah Subhanahu wa taala aya dinu karidona mudah-mudahan di sing naon langkung lancar deui lah istilah nama gitunya ku ayeuna teh memang usaha teh nuju rada-rada melempem kirang lah istilah nama upami dibandingkeun sekarang komo flashback ka pengker gitunya waktu sedih ngawitan mah omset dugikeun ka nya mungkin puluhan bahkan ratusan juta gitunya istilahnya padahal mungkin duka memang faktor ekonomi diurang gitu nuju sae gitunya ti 87 88 dugi ka 2000 sekiannya grafik teh meleteng lah kaluhur gitunya tah sementawis ari ayeuna mah di era 2000 sabaraha lah ka dieu nya memang grafik teh menurun paling ayeuna teh datar rata di bawah memang teu meletong di sapertos kapungkur gitu. Kami kapungkur mah bade meser tanah alhamdulillah nya sanes meser emas mah meser tanah gitu babari meser mobil babari gitu alhamdulillah dina hasil galeri teh gitunya dina hasil bisnis teh tiasa dijagokeun gitu alhamdulillah
tiasa ngabangun bumi gitu. Alhamdulillah we gitu istilahnya mah gitu. Tadi mah kali ini ukur sebatas tiasa bertahan we gitu, tiasa bertahan ya unggul. Dan memang duka memang naon ekonomi di negara urang nuju sapertos kieu duka akan hunkul gitu nya mun upami ngobrol teh sareng para pengusaha nu sanes memang hampir sami keluhanna teh memang omset teh cigana teh aya penurunan lah itu sapertos di era-eranya di awal-awal lu tadi teh ya gitu. Hatur nuhun Kak. Cekap Ya. mohon